Muara Suluh. Karena one ngala Suluh. Baru udah butuh nih tuh. Baru udah deui wae. Karunya. Ngala Suluh teteh. Oh, rek. Rek naon rek Mirun? Lain tuh keur ngala keur baru udah di dieu. Baru udah saha? Eh, ganeng. Awewe jeung sok bae utuh rek olah. Urang mah kauman. Rek olah Suluh-Suluh acan. Ieu nu saha? Gua Suluh teh alus. Gua Suluh olah teh. Baheum atah. Tuh, ngabaheum nu atah cenah. Tuh. Tuh lulunjuk cenah. Naon? Naon? Eta derek meuleuk. Kadinya, tah kadinya. Teu didieu-dieu ka sok asa. Ya, mat merek. Ah, ya merek kadinya. Moal, moal merek. Tong heula geuwah. Jadi kumana pementa? Naon menta naon? Oh, menta naon ne dah hareun ngeuna. Can olah pan mu. Pan bulan puasa kene can anu olah weh kieu mah. Can urang geu atuh ah da. Keur mah teu seueur beas ge. Teu seueur cenah. Da teu meneh mah tara puasa tara olah. Tara puasa tara olah ne mah. Nya puasa atuh. Aneng tara ah tara. Tara. Cuk saha? Umum ge nyahoeun ne mah tara puasa. Guru. Aya. Kurburuang buraong oh, mau puasa mah gedebul buraong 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 ini mah angles nya rehong karehol rehong kurgudubal gedebul kan bae da uheuna naon teu boga teu puasa komo ah tuh sedeum saha ting dari tumbeureun ka deungeul. Ah, uhut ngaliwat eueuh. Heeh, ngagupay. Heeh, jurig meureun anu ngagupay. Nu gaib meureun jurig. Naon? Jurig oh sasaha oge ah. Sok teu sa tingali tingali na ari naon. Ka mana ari ka mana? Nek hujan tempo. Heeh, balik hujan. Sieun. Eta moe lama. Heeh, balik sieun. Video sampeun. Sieun balik. Oh, sieun balik sieun. Tuh tingali. Weh, mending naralang jiga puyuh. Tuh noong. Aduh, pangnyaitkeun cenah bisa aya nu naon. Geuh jelema cenah pangnyaitkeun. Tuh.